Aduh, budak aing mah lieur ieu kan nyeri kan hulu angen ge ngadul si Ekmeh jeung si Juned. Eh Juned, kira-kira bae dia mah ngajak ulin ka ka sawah. Oke ku aing jadi dibawa ka wisata nu bagus teh jeung urang bercinta. Halah wisata-wisata kos nu gablek duit bae dia mah Juned. Atuh ulah ngomong kitu Ekmeh dolokeun aing. Kege sukses aing jadi bos CM, bos naon dia mah. Ulah ngadelo aing kuari dia mah. Halah sukses-sukses nah nambah susah meureun. Ekmeh dia mah kulo lain ngadoakeun aing sukses malah ngebes-ngebeskeun aing. Oh, amin didoakeun ku aing supaya sukses. Amin. Aduh, budak aing mah lieur ieu kan nyeri kan hulu angen ge ngadul si Ekmeh jeung si Juned. Ah, Ekmeh pan aing mah datang tunduh kieu. Kumaha dia mah Juned maleh hayang bobogohan Allah pan tunduh kieu. Ku aing bergadang dia mah keur peuting mah. Geus bae aing menak hees kana ping-ping dia. Budak ieu mah si Juned malah hees di budak aing mah. Kamu harus Aduh, budak aing mah. Teu keur kamari eleh be eleh ku si Juned deh. Kudu dikumaha teh si Juned ku aing ieu nya. Dipeuncit mun teh di tonyok ku aing. Ekmeh di tiang lieur aing mah Ekmeh jeung Juned, Ekmeh jeung Juned iraha jeung aing nah. San san san. Nah, nah. Udah si Kabir itu. Aing nya kaedanan ku Oh, bikang tah. ieu teh si eta. Kaedanan ku si Ekmeh nya. Atuh tah beda nya kamari kurang digelutkeun. Oh, eleh ongkos si eta si Kabir nya. Atuh lololena iya lalaki-lalaki bloon. Ayo santekan karunya ai ai. Aing atuh dia mah nyieun di karunya dia make Gitu-gitu dia. ge babaturan urang hayo. Eh, hoo dinya. Oh, hayo, Bro. Karunya. Aduh, budak aing mah. Eh, kunaon dia beri? Kunaon dia sura-seri be parang sa aing mah. Atuh lain aing mah ieu ka dia karunya. Karunya kunaon dia sura-seri kitu. Sabenerna kunaon kitu dia beri sabenerna. Eh aing tanya ting aing lieur aing mun diomongkeun mah ieu moal cukup. Atuh dia hambak teh geus ngan tos micen banget dia ka aing. Aing aing lieur mah ting ngadel komo ngadel banget dari aing lo ilah. Dola, si ieu masih biri mah nya. Aing biri nu geus mah geus bae dipikirin hayu mending ulin ka aing boga Eh, cewek mah nya. oh, ayo, dia mah blon dia. Lo ilaha illallah cek aing ge embung-embung masih nyeri keneh hate aing. Kasep pas eueuh Edan, deui edan, Kang. Aing. Mantak ge ulin mah ulah sok di lembur sorangan, ke lembur batur, loba keneh Kamana bikang. Kirek tibra amat si hees. Biri ya. Ai bae aing. Eh, cek aing embung-embung la ilaha illallah. Atuh dia mah sendung, mantak ge hayu bae ulin jeung kami. Embung. Atuh kadal di setelan kami mah kieu ya, aing Nah, ka eta bikang mah. Ayo ya aing. Biri, Embung. Nah, Ayo burung biri. Ayo. Lo Eh, ilaha dia atuh illallah. kebel-kebel ting di dia dia gitu dia. Lain dari Dia nek di dia bae dia. Model dari tampilan kedong RT bae. Atuh RT kadal gitu sugih duit loba ya. Mana? Ngabikang urang hayo. Royal aing mah nengkul Mana mana aing ge. loba duit mah pangmeulikeun rokok. Rokok loba Mantak ge, hayu mantak ge, mantakan ayo, ka ditu. mantak ge, ayo. Hayu, Ah, burung aing masuk mah dari hayo. Ayo, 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 kopi dia ngudut dia jeung kami mah. Ulah eta mikiran bikang hiji. Aduh aing coba hayu birinya panas ya aing. Nah, garti son. Tanya apa saya? Si Bedo teh serasa apa kan? Bedo, Bedo, dasar lieur Oh, aing tanya lieur bae. Tanya ku si Kabir urang mah teu ngarti. Lain katin tuh omonganna. Teu nyaho aing ge gagaro teu atul belajuna mah ngadengin nu kieu. Atuh aing mesin anjing bisi anjing dong ieu tadi gerowa. Aduh, apa aing ge Tanya, tanya, tanya coba. Ainan gitu. Mati senjata kayak kikian Lain eta. Cek aing mah kadang nama ngarorojok awi eta. Masih kabiri yakin lawan titah ngarojok selang di ditu. Oh, macet, macet. Oh. Naon kitu? Eh, oh, paham. Iya. Open BO merenya. Lain open BO bloon. Nah, Ati yakin mah aya dia kamari timan ti ditu. di mana? Bisi mah dia ngajak di ditu. Ninan Metis. Wah, main. Oh, deh nya. Oh, nunggu piit, kekep Nunggu rokan. piit meureun. Karena keker jadi Aduh, lieur aing ge tong ngarti aing mah ieu jelema kunaon meureun nya. Ngomong naon meureun ieu jelema. Embe aing kecepet itu. Naon eta teh si Bedo kunaon si Bedo? Lieur aing ge. Lain komo kene aing dasar lieur ditambah di ngomong kitu mun tambah. Oh, aing ge. Ngomong Cina mah nya. Coba bener karewos ka dia, bisa harewos henteu coba jajah. Sarua be obong. Harewos ge. Menarik. Kamana ha? Oh, oke, Los, los, los. Aing mah aya nu dituduhkeun hayu. Heeh. Hayu Bir. Aing dituduhkeun bro. Jadi terjadi yang mah ieu gara-gara si Kabir di aing mah. Yakin nama anu eh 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 kitu nya yakin mah. Harus mah enak. Oh, si Bedo yakin nuduhkeun buah ieu ieu. Bir. Buah pedang. Kita ngalah buah Ya aing onglak ka di aing. Aing mah kita ngalah lain si Bedo. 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 Lain. Oh, lain kita ge. Aing mah aing lain. Heeh. Aing sagala lain bae tina. Hayang. Hayang. Asup ka jero kotok. Hayang. Eh, kok anu beda bagi kana buah kitu geus tadi itu mah. Hayang, yang iya, hayang keheulanan. Wow wow wow. Wow. Hayang. Hayang no ya. Hayang. Itu hayang. Hayang kenal anak kenal nih aing atuh hayu ya. Ah ah atuh hayu burung engke lah ka ditu bareng. Mau dekeun mau beuteung cenah. Iya. Oh, ayo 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 ayo. Ayo, yang kan. Ya. Ya ya ya. Udah kayak ngelieur ribu deh. Pasti nama yang mencurigakan ini guys. Mana iya sih? Aduh, aing si Bedo lieur aing mah. Yang geus mentok ieu. Oh iya, Bagdadin dona ge. Kontol. Ayo. Ayo cenah gitu si Bedo ge aing. Ah, ayo, eh. Kemana gitu dah? Atuh, si Bedo mah bloon. Gimana nih gitu Bedo? Heeh. Oh, jangan onge. Ngabejakeun itu yakin apa Si tuh? Loke, si Ayeuna Junet jeung si eta hooh. Kunaon kitu dok? Da, ah. Eh, dia mah ulah dulu balik nih. Ulah dulu dia mah. Nggak karunya emang segera balik dia itu. Eta si Junet bobogohan di bae orang jeung si Ek. La ilaha illallah. Tiker kamari teh beres bae. Atuh los teuing jor teuing biri nu kitu ieu dia mah atuh kos dibikang perasa aing mah. Eh, Ya aing tah. Gede Bang Orson. Segitu so sweetnya dia batur kakak dengan net bir itu kadalnya dia. Atuh los teuing bae. Hai bae tinggal ke Embong aing mah. Dia terus nu kumaha amun kitu. Sok ditangkeun mah. Gelut dia ka ditu Yang los. aing bir tangkeun aing bir. Aing mah geus seru nyam ngadelena ge. Budak geus barudak mesra amat nya. Tangkeun bung dia ya aing. Urang aing mah geus malah ngekasih. Oh, hai nya panas aing mah. Hanya panas aing mau tekawa ya. Hai bro, menurut lagi dia. Lu. Ih, aing. Tulungan aing oh. Kerek tibra amat sih hes. Ya aya si budak di itu. Aing teh sebuah malah kasih budak. Atuh geus teuing. Tangkeun bir cing mah. Nin kitu rek meh dia rek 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 teng ku si Junet. Parang aing mah. Turunan ka buah aing ieu. Ned. Junet. Junet. Ned dia ning kana ka dia Geus meh geura balik dia ka ditu. Eh, Balik balik dia, balik ka ditu. Geura balik heula dia ka ditu. Geura balik dia ka ditu. Aing nu boga ide. Naon Oh, dia? cek aing ge daripada di gebugan mending di jailan urang. Oh, oh, pas saya es tibra talian urang sukun aing. Oke, Geura talian, siap. geura talian, gerak. Gerakan dah. Aing ngagaruahkeun tibra tante ya. Oh, tibra sih ieu mah Oh, atuh. tibra. Jurig eta ieu jurig mending talian palupuh. urang ya, mending talian. Oh, geura talian beh. Luruskeun sukuna ka ditu. Oh, si eta mah jurig palupuh nya, nya jurig palupuh Cekal bir. Nyerian aing kebal skore mendak. Tenang bir, ku aing dibantuan jeung si Orson Gerak. jeung bangsa kieu aing mah. Aing ge sabenerna mah tong ngadukung ieu ka si eta. Aing teu ngadukung ieu seperti ka si eta nya goreng si Junet mah aing mah. Ngan pakaianna doang loba aing Oh, eleh. loba eta loba kebona. Kebal skore kanyerian hate aing. Aing geus tinggalkeun jor teh jurig mah. Balik yuk garuakeun Engke ku dia digaruakeun ulah aya aing, nyang ke maraheun ka aing. Urang Ya mabur bae nya son. ngaruakeun aja. Urang mabur nya son. Kami mabur ti heula. Oh, hai son. Woi. Dia dia. Iya, sok di dieu bae parang saing mah. Dia dia deui, dia deui. Kunaon dia? Lain aing teh sebelum melengah ka dia, teu boga penyakit dia nya dia. Nin dia bobogoh jeung si Ek meh bae. Aku marah aing dia, kabogo-kabogo aing. Oh, dia aing gelut deh. Ayo dia. Eh, wani mah udah guys. Aduh kuda. Wah, sakit dong. Dia biri, dia biri dia dia aing. Ini dia. Dia ayo wani wani. Hehe.